ngajabat jadi ku bingung naon anu kudu dipigawe teh nya. Ieu ah maca buku cerdas sih sugan. Heeh. Eungap eh. Jadi kubu duh. Kudu kumaha naon nu dipigawe nya. Heeh. Sepi gitu ah. Ah, ngaguruan sekdes ya. Kades, kadit. Aya naon Pak Kubu? Kades sakedap, kadit. Bade tumaros sugan pa sekdes mah terang. Ai naon anu kedah dipidamel ku abdi jadi kuwu teh. Sami, abi oge teu terang. Urang taroskeun we atuh ka si komandan. Jeung moal kan lancah menterang segala rupa. Aduh, eta lancah menterang kumaha? Si komandan. Oh, si komandan. Heeh. Atuh goroan atuh si komandan, komandan Durit. Heeh, eta nu apaleun mah. Iya. Sok atuh. Urang ka ditu we tuh, si komandana. Nya. Si keur masih tunduheun keneh. Heeh, sok. Urang gugahkeun we nya. Ah, siap. Heeh, siap. Siap, ah. Nya, urang ka ditu lah. Nah, bet lain urang nu kapilih jadi kuwu. Geus bebeakan euy nyalonkeun kuwu. Nu kapilih nu teu pararuguh. Ieu mah ebel sugan mah. Ah. Genok aya, nyeri hate aya ieu teh. Modal geus beak gede mangkaning nu kapilih ting jelema, aduh jelema naon kitu. Sedih aya ieu teh, duh. Gusti. Jadi kieu. Aduh, wati puji pajajar jadi kuwu. Stres wae. Ya, keur naon cicing di dinya? Lieur ah stres. Aduh, turun atuh. Jadi yang jadi kuwu ah. Aduh, abang nu stres eta. Oh, justru nu dipilih teh nu stres lain aing, kudu nama aing, aing geus beak modal. Eta dina naonan kacamata aing dipake. Aduh, abang nu stres. Kacamata sadua-dua. Ayo turun, paun mesti diguling ka ditu. Digandong ah, turun. Digandong kitu awak segede kitu oge. Ada aing mah jero nama kosong. Emang paralon. Turun. Iya mah euy. Aduh. Ah, ieu mah diberat kieu abang kena duit menang korupsi na beuteung. Neng, Damang. Eh, pasek. Aduh. Sia nanaonan aing dibobotkeun kieu. Allah. Aing teh keur lieur. Paingan rada hampang. Kuatir, Neng. Murah gepo. Pacapanona loncat. La ilaha illallah eta Udah, aing udah. Kunaon eta sabola-sabola. Gracia pokona mah. Abang Iya, stres. Aduh. Kacamata mah. Rasa dua-dua. Kacapanon. Pasekdes tingali nepi ka sabelah-sabelah kitu. Aduh. Nyeri di aing. Pasekdes tuh di ditu si Dancip mah. Ayo urang arek moal si Pajaja karunya. Ayo. Ayo. Eta kunaon nya? Aduh, kuatir eh. Aing heran si On teh bisa jadi kuwu. Nah, teu salah deuleu lah gitu masyarakat teh. Padahal si On teh jeung aing pan gagah aing. Hah, bararingung masyarakat ayeuna mah nya jelema budek bisa jadi kuwu. Wah, lamun ditanya we ku masyarakat teh, Pak Kuwu, hayang ngadamel KTP, bulan goreng tempe, beungeut sia aja goreng tempe. Wah, aing mah masyarakat teh lieur mah nya si On teh dijieun kuwu. Asa teu kabeungetan si On teh mah. Mun jadi OB tadi di desa oge pas eta mah. Aing teh jedeg sampe rupa teh sapira kieu mah nya teu jadi kuwu. Hah, lieur masyarakat ayeuna mah. Jadi haroream ka desa ge. Naon teh sirik atuh. Sip. Punten ngalangkung. Bade aya peryogi. Mana sekdes? Bade aya peryogi ka ditu. Oh gitu. Ku edan sekdes gejul ya mah. Kumaha ieu teh ke masyarakat naik ieu. Ah, bararingung. Ya. Iya dah. Ream ka desa ge. Nya kuwu budeg. Mun aing laporan kumaha gitu. Ku laporan masyarakat aya nu leungit domba. Merkosa domba, ah. Kalah hayang nyuntrungkeun kana solokan. Ah. Ieu ah. Ah. Keneh. Dih, ka mana si sekdes eta? Ku asa lila bawa pokok anger dina penyakitna bijil. Ah. Ku uing ah da teh nyaho kudu kumaha. Eta aya ku kitu. Kacamata kuat ka didobel hijau. Ya, si kuwu. Oh, nuhun atuh. Kuwu eh topi topi hansip keneh naon ieu topi hansip topi hansip naon. Batur rek nanyakeun kumaha. Aduh, ai si Dancing ka mana dinya? Ah, aing Ah, aing kabayang kuwu kitu da. Lamun kanu hajat teh jigana teh kadenge. Dahar kadenge. Itu tungguan. Sambal we cing loba kadang. Neu, sia tulungan celingut. Rana. Ka mana wae atuh? Naon atuh? Naon, abang geus jadi kuwu kuat galak. Ari Mang Entis ka mana? Tadi aya ngalangkung kuwu. Nah, jeung dahar jeung kangkung segala rupa. Ieu galak pisan kuwu ceplak-ceplok. Eh, lain salah. Itu. Naon, naon, naon. Dek nanyakeun tadi teh, nitah ka Mang Entis nitah ka dieu, ka desa tadi teh. Naon Mang Entis mah teu ngomong ngaliwat teh wungkul. Eh, ngadon ngajak ngaliwat segala rupa ning atuh kumaha. Ah, Aduh. Dek nanyakeun. Ari ari jadi kuwu kumaha gawena kitu. Utuh guru. Apaan geus jadi kuwu mah nya nanyakeun ka hansip nya hansip mah lapaleun atuh jadi kuwu kumaha. Deh, jeung ngomong naon atuh cing bener ngomong teh atuh. Ampun eh kuwu siga kieu ah. Tuh bro ngadon nguhopkeun jeung impun segala rupa. Eueuh, eueuh impun. Nanyakeun aduh. Kumaha atuh. Masyarakat sina demo ku aing ieu mah. Bingung. Mah nya aya kuwu siga kieu. Di Bandung mah eueuh bemo, bemo mah di Jakarta ayana kade omat. Eta bemo hakan ku kuwu. Oh, ulah di demo urang mah kade. Atuh. Ya geus kieu we. Eta dina berkas-berkas di desa kan aya tuh berkas kerja kuwu kumaha. Eueuh beas, make jeung beas-beas segala rupa atuh. Ceplok diceplok deui atuh ni galak atuh. Nah nya Eueuh, eueuh salak eueuh, eueuh. Aduh, nanyakeun kumaha cara kerjana teu apal ieu apanan. Oh, kieu we kieu. Jadi kieu. Kuwu enak leumpang ti dieu ka handap. Kan di handap aya walungan, notokeun sorangan, modar tadi dinya. Tah kitu tuh tadi urang nanyakeun teh. Tah kitu jadina teh. Eueuh kutu, eueuh tahu, kumaha eta teh. Ah, nanyakeun kitu mah nya aing uing teh. babu kuwu. Geus ayu ah, geus ayu ah, geus ayu ah. Woi, woi, woi. Buku naon sia jeung buku? Buku naon? Ngimpi naon sih teh? Subuh pisan tadi. Ngimpi subuh emangnya dahar ngimpi teh subuh. Ayo sih teh orang ke desa ke kantor ke mah. Ieu teh subuh, ieu teh subuh. Aduh, Subuh ieu teh. Subuh nanaon isuk-isuk ieu teh. Atuh hees wae atuh. Eh, urang jeung tinggalin sepatu ah. Baiklah ke di desa urang pakai sepatu itu. Meja deui. Ayo ayo buru. Beres.